Japati bodas. Hujan naririnci mungkaskeun halodo nu geus lawas pirang-pirang bulan. Ngan hanjakal taneuhna masih tetep garing rumangsang taya tapak kakecelakan. Dangdaunan ragragan minuhan akar nu pakia-kia nonjolkeun kekuatan diri, padahal rapuh kegaringan. Pirang wulan ka tukang mangsa sadurung halodo datang, sok ningal sapasang japati hideung jeung bodas trep-entrep dina dahan panglupurna. Bari hiber paudag-udag entrepna pucuk daun hejo nu pinuh ku rasa kasono. Sora jalu nu berat ngahaleuang pertanda birahi geus nangtang. Kuk geruk dada tanggah pinuh ku rasa katresna. Kuk geruk jangjang mebel nebarkeun asih anu leber. Pucuk-pucuk daun ngora endag-endagan milu nyebarkeun rasa kabagja. Hanjakal kiwari japati teu katingal deui papasangan. Sakapeung sok aya ngulampreng jaluna hiber kukurilingan neangan pientrepeun. Tapi ngan ukur manggih rokrak garing kapanasan. Nah kamana si gelis japati bodas? Boa-boa. Tapi piraku duriat sapasang japati pegat. Asa can pernah manggih kisah sapasang japati jalir janji. Sabab japati mah perlambang kasatiaan cinta. Nepi ka kiwari masih teu percaya japati bodas hilang tanpa raratana. Jiga carita asih urang duaan nu tinggal implengan. Karasa nyelekit dina ati, nyeri perih ngaraksuk nyocogan sukma. Anjeun lunga tanpa basa jeung carita. Kaasih kacinta kanyaah sakebekna keur anjeun sorangan. Ayeuna tos taya hargana. Janji suci nu diikrarkeun ku urang duaan kiwari ngan ukur jadi prasasti pungkasna dua ati. Nah kudu kumaha ngaguratkeun tresna sangkan napak kana ati anjeun salawasna. Kuring ngadisang harewas dina ati. Gelis kanyaah akang mun nya anjeun hayang ngalalana. Jung ka kidul pek ka kaler kulon wetan geramiang. Rek jeung saha rek ka mana pek teh teuing moal nitah moal nyarang. Tapi mun anjeun masih butuh katresna nu ngagedur rasa cinta nu mokaha, sok geura mulih panto hate akang bakal tetep muka keur pibalikeun anjeun.